ieu teh nya kitu tina sugan we atuh kagantian sayur anu kamari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinta. Di mana, Sim? Terus di Lebak we ngan ka dieu we kitu tah. Ya ngobrol ka teh cuti tapi era ieu teh. Kan ieu keur ngobrol, tinggal ngobrol naon era-era teuy. Masalah sayur tapi kumaha ieu teh nya ngobrolna. Era san teh ngobrolna kumaha nya. Tinggal ge pok era-era teuy nya. Atuh erek kita ngobrol. Aduh, Ngobrol. ya, Ngobrol. ya. Aduh. Aduh. Bu ya, kela Kak. Assalamualaikum. Aduh. Iya, cicing. Iya beku kan nelpon cicing ngaganggu pisan ya. Nelpon sih nelpon leungeut kada beungeut kumaha. Ya, mohon. Oh, badai sosialisasinya. Engke sontan. Oh, mohon mangga ke diwartoskeun ka orang warga Cibentang. Mohon mangga. Waalaikumsalam. Tuh geura mulang jeung geura disalin sosialisasi ge buku. Jeung ke deui ngobrol malah. Ya keneh waktu. Nya atuh nya hayu. Ya yuk jeung. Duit teh meunang sirah katepak. Aduh, iya. Kudu buru-buru bejaan atunya orang warga Cibentang. Heula nelpon kan heula. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Cobalah beberapa minggu lagi. Kumaha ieu teh? Operator teh teu pararuguh tinggal nungguan 2 minggu. Pan sosialisasina ge teh sore. Lieur Ada susi Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Mohon periksa kembali nomor celana dalam Anda. Pakai apa enggak? Komo ieu mah leuwih parah operator teh. Kalah nitah ningali nomor celana dalam segala lieur geuning. Sang WA-an we teh ge dibaca ieu meureun viral kabaraca. Duh kamu teu garadukeun kuota meureun. Waalaikumsalam. Oh, sareng ibu kuwu. Kapriyogian naon? Sosialisasi. Nyangkin, sonton isah dongkapnya. Hatur nuhun. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha para wargi Cibentang darama? Alhamdulillah aman. Teu sarumping sadaya manawi? Ieu syukuring atas nami di pemerintahan Desa Sukawening bade nyosialisasikeun perkawis Covid anu mana ayeuna teh menuju meningkat deui. Mangga Isa cari heula. Oke cari nama. Malih di sababaraha wilayah khususna Bali, Jawa atos diterapkeun anu namina PPKM. PPKM teh nyaeta pemberlakuan Kos pelajaran SD. Dan di wilayah urang mah biasa ngajagi prokes. Janten Covid teh teu aya di wilayah urang. Nu paling penting ngajagi prokes. Hiji nyaeta memakai masker. Fungsi masker nyaeta ngajagi virus teu saling menular gitu. Terasna umat keluarga pasar pada kawan Covid lah nganggo masker nya ibu-ibu. Belum? Bade ka mana ibu-ibu? Kapan pada jalan masker? Mun kedah ngangge masker, mun deui ayeuna mah kupingkeun heula sosialisasina. Kaduana
mencuci tangan ngangge sabun ya ibu-ibu teras dina cai anu mengalir minimal 20 detik. Anu katiluna nyaeta menjaga jarakna minimal 1 meter di urang sareng anu sanesna. Komodei upami aya warga anu di luar daerah atanapi di luar kota urang kedah jaga jarak pisan. Nah, ibu-ibu baboren cai gitu. Jaga jarak jaga jarak Mun kedah jaga jarak, mung tekeng tarbih teuing sapertos gitu. Maka diatur deui merapat deui saalir. Seterusna kahede hilap tingkatkeun imun sawiosna ku istirahat anu cekap sareng umam anu cekap. Anu saterusna deui aya kesempatan kangge vaksin mumpung gratis mangga divaksin margi kemah berbayar. Saat itu sosialisasi simkuring mugia aya manfaatna kanggo warga Cipentang. Sehat sapapawasna warga Cipentang. Nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu panginten abdi bade pamit margi aya di kaperluan anu sanes. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah geus beres acara nage. Enak nih. Kurang ngobrolna di pulau gitu. Jarak atuh kebaturan ieu protokol ingat sampai 100 meter. Mana apal teh? Apal naon? Si Jajang keur ngagalau. Maknya aya nang itu. Panci asih kabur. Wah, masalah awewe mah apa orang cara? Kumaha carana? Yo, mun hiji lalaki kanya nyeri ku awewe, obatna nyata hiji. Naon? Ku awewe deui. Tapi oge. Si Jajang pun kada bisa ditanya sia. Wage lo. Aing udah can papanggih teh nyaho ieu teh. Di mana si Jajangna? Di imahna meureun. Kayak mana yuk? Ayo atuh. Masalah si Jajang mah geus gampang lah. Urang boga babaturan urang Bandung. Buat dina. Apa tanjakan alina ieu? Apa? Ku nama buat dina teh. Buat dina. Mantap ya. Moal gagal. Ngan eta hungkul masalahna teh. Menangkan hati eta awewe bangga ka cida. Ibarat tanjakan si tulang. Hese ngalalaki nu ngadeketan manehna pasti ditolak wae. Atukeun bae we cuma ajaran, atuh susuganan we. Sugan we atuh jadi elingnya. Tuh atuh ya. Jangan masih di mana tuh kunaon pang make indit karu urang kanya nyeri euy tuh si Jajang. Benar aing ngobrol sorangan buatnya ge lo. Sampurkeun we yuk. Ayo atuh.
Jang, nakunan maneh. Ajartena galau ditinggalkan ku si Asih. Tong kitu-kitu teuing Jang. Urang ge unggal poe liwat teu ngari-ngari acan ka si Asih. Loba keneh Jang parawan teh. Manya ka si Asih wae manin pika kitu Jang. Urang mencit meri ulah poe ka Cibagi. Lamun urang kan nyeri tong poneangan deui. Geus tong loba komen diuk, geus tong loba komen diuk, geus tong loba komen diuk kalain mah. Yo Jang, urang boga babaturan. Manehna anyar datang ti Bandung. Pokona mah Jang, jeung si Asih mah jauh pokona mah. Moal hanjakal maneh ke mun geus nempo eta awewe. Daripada maneh galau kieu, mending hayu urang tingali. Ayo atuh Yang. Ya tuh. Geus deket euy. Tiarap. Tuh. Terayat. Tuh, cek aing ge hade tuh. Jang, begitu hati Jang. Mantap Jang, tah. Pokona mah. Jang. Kajero. Isulah isuk ku orang kenalkan. Sudah baralik wae namanya. Daerah